Re alih fungsilahan lowweng le di lelowok saddu anu pernah nadi Kecamatan Soreang muungweken kalau wangker balaria. itutu lelowokk anusakuruna jadi tempat sengser pancai kiwari mata pika lowwangen minangka tareeka piken gungkulan wewengkon Girang anu Bulistir pemerintah Kabupaten Bandung ngaliwatan Dinas lingkungan Hid Perumda air minum Titaraharja jeung Dinas pertanian mayang yiar bog bolongan diantarana ngalakonan kegiatan meak binih tatangkalan di lahan saddu soreang anusameh na Urgu Bupati Bandung Dadang emnasir nembraken minangka tareeka piken nyinglar urung jeng ca dengdeng pihakna masken binitatangkalan oa trebu anu ngawengku jenis ekaliptus Damar rasa mala MTA Pinis nangka jeng kopi piken di pelaku masyarakat Bupati ngembohan pepelakan anukagolong tanaman keras dipilih lianti bisa nyerap cair OG bisa nahan tanuh anurawan urung pengjuan bukan dia be saja tapi di kawasan saddu di Tulahan kritis di beberapa tebing yang ditanam. Nah, demikian juga di tempat-tempat lain. Terus kita akan lakukan penanaman selama ini selama musim hujan. Disanakan musim bulan menanam, bulan menanam terus menanam. Meliwatan reana peran pemerintah, petugas TNI, Polri, jeng masyarakat, dipiharap lelawak girang bisa lewih gancang pulih dari kawasan memehna. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.